Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha damang sadayana. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina dinten ayeuna hidup sadayana tiasa patepang deui sareng pangajaran basa Sunda. Hidup sadayana nu ku ibu dipikeun nyaah. Insyaallah dina pangajaran dinten ayeuna urang bakal diajar ngeunaan pupujian. Aya anu terang naon eta teh pupujian teh. Sata acan urang lebet kana naon ari pupujian, ibu bade ngadugikeun heula tujuan tina pangajaran anu dinten ayeuna. Nu kahiji, diharapkeun hidup tiasa mika nyaho rupa-rupa pupujian. Janten pami rupa-rupa pupujian berarti pupujian teh seueur nya. Nah, kayak urang tingali aya sabaraha hiji nu jadi rupa-rupa pupujian teh. Anu kadua, hidup tiasa ngawihkeun salah sawios tina pupujian. Anu salajengna ibu ngajelaskeun ti awitan asal kecap pupujian teh naon. Janten asal kecap pupujian teh asal kecapna tina puji. Sami sapertos dina bahasa Indonesia. Misalkeun asal kecap pangajaran, asal kecapna nyaeta ajar. Nah, ayeuna upami asal kecap dina pupujian dina bahasa Sunda mah asal kecapna nyaeta puji. Terus arti pupujian, naon ari arti pupujian teh? Pupujian nyaeta karya sastra anu ditulis dina wangun puisi. Nah, janten pupujian teh sami sareng puisi. Karya sastra anu ditulis dina wangun puisi anu ditepikeunana biasana dinadomkeun atawa dikawihkeun. Janten bentenna upami puisi mah dibacakeun indah. Nah, tapi upami pupujian mah dinadomkeun atanapi dikawihkeun. Salajengna asal pujian. Pupujian teh kawitna tina sastra Arab anu mangrupa syair. Makana tadi cara ngadugikeunna ge salah sawiosna nyaeta dikawihkeun. Terus naon ari manfaat pupujian? Pupujian boga manfaat mibanda pikeun pakumbuhan, pikeun pertumbuhan nyaeta ngomunikasikeun pangajaran keagamaan, ngadugikeun pangajaran keagamaan. Saterusna ngawihkeun pupujian teh biasana di mana wae. Ngawihkeun pupujian biasana di masjid samemeh adzan, acara salamatan orok, acara nyunatan, jeung di pangajian atawa di madrasah. Anu saterusna hidup sadayana pupujian teh kabagi 5. Nyaeta aya pupujian muji ka Gusti Allah, janten eusina teh ngeunaan muji ka Gusti Allah, ngeunaan memuji ka Gusti Allah. Anu kadua pupujian doa jeung tobat, eusina teh ngeunaan doa-doa, ngeunaan tobatna manusa gitu. Anu katilu pupujian shalawat Nabi. Pupujian shalawat Nabi anu katilu. Anu kaopat pupujian pepeling. Pepeling teh ngingetan ka urang sadayana supaya eling. Pupujian pepeling. Anu kalima nyaeta pupujian ngeunaan pangajaran keagamaan. Janten pangajaran keagamaan teh didugikeunna ngalangkungan ku pupujian gitu. Tah eta pembagian tina pupujian. Salajengna pek ku hidup dangukeun pupujian anu ku ibu bade dikawihkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi urang sarerea Kanjeng Nabi anu
suksesna bangsana. Ramana Sayyid Abdullah Ibuna Siti Aminah dibabarkeuna di Mekah wengi Senin taun gajah. Medal Nabi akhir zaman pisan-pisan kaanehan sesembahan bangsa setan kabeh pada raruksakan. Ari bilangan tauna 500 cariosna 70 panambahna sareng sahiji punjulna. Hatur nuhun. Saterasna tangtos hidup parantos ngupingkeun pupujian anu aya di masjid caket bumina masing-masing atanapi pupujian di tempat pangaosan. Hidup oge tadi parantos ngadangukeun pupujian anu ku ibu dikawihkeun. Ayeuna urang lebet kana pancen nyaeta hidup tuliskeun pupujian anu ku hidup di pikanyaho. Pupujian anu kumaha wae eusina tentang naon wae eusina. Pupujian anu ku hidup pikanyaho diserat dituliskeun dina buku teras dinadomkeun atanapi dikawihkeun ku hidup pupujianna. Santos itu direkam kirimkeun ka ibu rekamanana. Janten tugasna nulis pupujian anu dipikanyaho ku hidup kawihkeun kirimkeun rekamanana. Tah sakitu kanggo tugasna. Hatur nuhun wilujeng ngadamelan tugas.